Mapag perepanjang Natal 2020 hiji tur peuting baganti na taun anyar 2022, Satuan Tugas Penanganan COVID-19 Kota Bandung bakal ngarekepan aturan. Eta hal teh luyu kana kawijakan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM level 3, luyu kana instruksi Menteri Dalam Negeri nomor 62 tahun 2020 hiji. Ketua Komite Kebijakan Penanganan COVID-19 Kota Bandung Oded Muhammad Daniel netelakeun tina hasil rapat terbatas jeung rengrengan forum koordinasi pimpinan daerah nyapukan sajumlahing ketak ngawat tesanan salila prep Natal jeung taun anyar. Oded nandeskeun luyu kana in mendagri khusus dina peuting bagantina taun dipahing nyieun acara ngareuh-reuh boh di kafe, restoran, tempat hiburan, hotel boh di tempat sejena. Kaasup ngararancang mangpirang penyekatan jalan sarta ngarapkeun aturan ganjil genap. Utamana dina peuting bagantina taun sawatara jalan di ring hiji bakal ditutup timimiti jam 6 pasasore tepi ka jam 5 janari. Minangka tarekah nyinglar sumebarna COVID-19 anu kiwari ngamutasi jadi mangpirang varian anyar salah sahijina Omikron, aturan di kafe, restoran, tempat hiburan turta tempat wisata ge bakal dirobah. Oded nandeskeun pihak nage bakal nyaluyukeun prak-prakan poean Natal 2020 hiji dumasar kana surat edaran Menteri Agama nomor 31 tahun 2020 hiji. Dina proda prak-prakan Natal diperdih dipaju secara basajan babarengan jeung kulawarga tur leuwih hade dilakonan di luar nohangan. Upama tetep disorang di jero gereja leuwih hade dipaju secara hybrid anu ukur digegekan ku 50% kapasitas gereja atau ukur diluhan ku 50-an. Khusus dina prepanjang ayeuna Oded nembrakeun panalingaan prak-prakan PPKM level 3 bakal leuwih rekep. Pemerintah Kota Bandung, TNI tuta Polri bakal leuwih waspada nyinglar ngajauhna mobilitas warga dudirong bakal jadi transmisi sumebarna COVID-19.